No penting mah ikhtiar unggal poe duhur. No penting mah ulah putus asa dalam menjalankan prosesna dulurnya. Jadi proses mah henteu babari nanaon oge butuh perjuangan. Perjuanganna kumaha cenah? Ya perjuanganna mah ngajalankeunna. Ari hasilna mah eta mah ketentuan anu mere ka urang gitu. Jadi ngajalankeunna anu hese mah. Jadi loba pogah teh loba koream teh. Jadi lamun mikir tadinya mah loba wegah loba koream ukur ditinggalikeun ku panon 2 henteu ditinggalikeun ku panon 4 ngeunget eta teh sok tara kabuktian dulur. Aha cenah panon teh loba meni aya 4 aya hate kitu eueuh panonan pan hate oge aya panonan dan teu katingali we ku urang. Pan disebutna ge mata batin. Nah, ari mata batin teh hate mata dina jero hate dina jero batin itu dulur. Jadi orang mah nya aduh terus digali saeutik ilmu-ilmu teh ge oge kanyahoan. Lamun urang hayang berjuang boga ilmu tapi urang era ngalakukeunna era mere ilmu ka batur teh hese. Jadi moal aya manfaat ke urang, moal aya manfaat ke batur, moal dinilai ku Gusti Nu Maha Suci gitu dulur. Baratna mah gitu. Jadi mata teh lain mata ieu hungkul 2, mata batin ge aya. Jadi mata teh ieu 2, tina batin 2, jadi 4 dulur gitu. Kan ari mata batin mah teu katempo ngan ukur urang ngarasakeunna. Jadi lamun urang geus bisa ngarasakeun, geus bisa ngalakukeun tah sagala-galana oge pasti nimbulkeun ka babari yan keur urang gitu dulur. Ngan ari urangna koream, urangna wegah, urangna loba ka era, urangna loba ka embung, otomatis wayahna hese kana